Tumbuh hidup dua dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala ini nakabagjaan salalawas na amin rabbal alamin. Sabenerna kitu bager sumangga dirangkul mamahna, dipeluk mamahna, minta ridho na ti mamah, minta kaikhlasan ti mamah bager. Sabenerna kitu aa teteh dikecup kening mamahna. Ya salah saiji tanda cinta, tandanya ahna teteh sarang aa ka mama. Gerah hatur kenuhun bager, hatur kenuhun tina sanes kantan anu parantos disundikeun ku mama. Sabenerna kitu sumangga ngalih ka ingkang rama, aa ka bapa teteh oge sami ka bapa. Cup kening bapa na ia salah saya cinta nanya ah na teteh sarang aa ke bapa. Alhamdulillahirobbil alamin aa teteh sumangga kumargi enam parantos ngagaduhan ibu dua kali bapa dua kali kamakonan ibu mertua bagara. Sami bager geuningan luhu, aa. Anu salajengna ka ibu mertua. Ieu oge sami sepuh teteh sareng aa. Tong disaha-saha bager. Ieu oge anu bakal marengan hidup duaan dina ngambah kehidupan rumah tangga. Mama, cek paribasa teh di dieu sim kuring salaku minantu mama. Tapi sim kuring nuhunkeun mama. Tong angkeun sim kuring salaku minantu. Tapi angken sim kuring jadi putra pituin mama. Mama, pamugi sim kuring tiasa ditampi di kulawargi mama. Pamugi mama tiasa mika asih jeng mikanya ah. Seperti mama mika asih jeng mikanya ah ke putra tegas mama. Bagian mama nampi, mama ikhlas. Pamugi hidup duaan mulus rahayu di nakahir parumah tangga. Kabagjaan marakan hidup duaan selalawasna amin jerabal alamin. Sami bager dirangkul mamahna dipeluk mamahna ya. Ya oge sami sepuh aa sarang teteh orang tua kalian berdua yang akan menemani kehidupan berumah tangga kalian. Sabenerna kitu anu pamungkas bager ngalih ka pangkonan rama mertua. Sumangga. Sumangga bager gerangnya luuh dari bismillahirrohmanirrohim bapa. Oge sami pamenta sim kuring ka bapa. Sim kuring nuhunkeun pangbimbing, nuhunkeun pindoa ti bapa. Dina ngajalanin kahirupan rumah tangga. Bager bral gerami tumugi hidap duan dina kabagjaan salalawasna. Bapa midoa hidap duaan. Pamugi hidap duan mulus rahayu dina kahirupan rumah tangga. Amin ya rabbal alamin. Sami bager dirangkul dipeluk bapakna, ku bapak diharewaskan bapak, gira harewaskan kecap anu bakal muat ke teteh sarang aa dina kahirupan rumah tangga. Alhamdulillahirrohmanirrohim, rengsek bagir sumangga ngada, bapak tiasa ngalih dari kursina, teteh sarang aa tiasa lindih dari, disusut dalam cahipan wana sumangga di hati kinala.